Komode tanggal salapana isukana waktuna orang-orang haji. Ya alhamdulillah orang Bantarjati nu haji senamanya. Aya si Abahnya. Ya Abah alhamdulillah ya orang wetan haji cenah luar biasa. Alhamdulillah. Ieu salat Idul Adha cenah paling afdolna salat sunnah. Paling afdolna salat sunnah nyaeta Idul Adha cenah. Lah jeung Idul Fitri kumaha Ustad? Leuwih mulia Idul Adha. Salatna nya. Salatna kunaon? Karena saencan urang salat Id ieu disunahkeun urang ihya'ul lailah, dianjurkan untuk menghidupkan malamna, untuk menghidupkan malam daripada Idul Adha atau Idul Fitri. Engke lamun arek urang ka masjid eta disunahkeun anu kadua, disunahkeun naon? Gusul. Naon gusul? Mandi. Ustad ari mandi salat sunnah itu mulai lebatna iraha muntasaful lail, dari mulai jam 12 malam. Ya. Lamun salat teh nganggo bajuna anu sae. Lamun Idul Fitri dianjurkeun, disunahkeun nyaeta naon? Nganggo baju anu baru, bener. Tapi lamun Idul Adha tibalik. Idul Adha tibalik. Dianjurkan untuk kudu baru, nu penting pangsaena. Lah, tos kitu lamun tiasa dianjurkan tatayyub. Non tatayyub anggo minyak wangi. Tos kitu lamun tiasa jalana rada jauhan. Lamun tiasa ieu mah nya urang ke salat Id, nah salat Id. Lamun Idul Fitri dimulai subuh lamun tiasa langsung tuang. Nah, lamun Idul Adha tibalik. Disunahkan orang non puasa heula, imsak nahan teu dahar teu nginum, karena nu ngaranna umur henteu pandang ngora henteu mandang kolot, bener teu? Jelema aya nu geus kolot geus di ICU bolak-balik di rumah sakit umurna kana seher panjang, bener teu? Tapi aya nu jelema masih kene ngora sehat wal afiat, wah eueuh panyawat gagah, tiba-tiba bisa meninggal dunia, benar tak? Benar. Aya ulah baturan orang ya, kamari beberapa minggu kamari tah, ibu abdi nyarios cenah, anu nyandok sok nyawaan sampah, ngabantuan tiap imah cenah, ngora keneh, tos pupus cenah. Nah, ieu orang kudu evaluasi. Ieu ternyata anu diinginkan jelema anu tos maot hayong sedekah. Kunaon sedekah? Karena pahala sedekah paling pertama datang ke seorang ketika setelah meninggal dunia. Sampai pernah aya carita, nya di Hadramut, di Yaman, aya ibu-ibu tukang mandikeun mayit. Jadi nu ngaranna istri awewe lamun pupus dimandikeunna ku ibu-ibu oge, awewe oge. Ketika sedang dimandikeun eta mayitna seuri, coba bayangkeun. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wallah, amma ba'd. Puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita pada malam hari ini untuk menghadiri majlis di Masjid Al-Mustafa yang diadakan setiap 2 minggu sekali dalam setiap bulannya. Insyaallah kumpulnya kita pada malam hari ini diberkahi oleh Allah, diberikan rahmat, diberikan ampunan, digabulkan hajat dan dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Ieu teu karasanya urang teh tos lebat di tanggal ka-4 bener. Salasa, Rebo, Kamis, Jumat, bener. Tanggal 4 wengi ka-5 dina bulan Dzulhijjah. Teu karaosnya subhanallah ieu teh mani cepet waktos teh. Ya. Saur Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, al-hajju asyhurum ma'lumat. Ibadah haji itu bulan-bulannya telah diketahui, sudah dipastikan. Nyaeta tetiasa jelema haji di bulan naon? Rajab tetiasa. Haji di bulan Maulid tetiasa.
haji teh dimulaina tina mulai Syawal nya, Dzulqa'dah sareng Dzulhijjah. Nah ieu teh urang lebat di khatimatul asyhurul hurum. Ieu urang lebat di akhir-akhir anu bulan-bulan di mana Allah Subhanahu wa taala agungkeun. Nyaeta Asyhurul Dzulhijjah. Ieu teh karasa nya urang teh luar biasa. Perasaan kara kamari nya urang teh. Lebaran Idul Fitri. Ieu minggu hareup dinten Kamis entos non. Idul Adha, bener. Asaan kara kamari beres lebaran. Ayeuna tos bulan haji deui. Padahal lamun dihitung eta bulan Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, aya 3 bulan mah. Tapi teu karasa nya. Nah ieu peringatan ti Allah Subhanahu wa taala sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taqumus sa'atu." Tidak akan tiba hari kiamat illa kecuali hatta yataqarrabaz zaman. Ia tidak akan tiba hari kiamat sampai zaman yataqarrab, qarib, caket, mendekat. Lamun di ditu jauh berarti lamun terus yataqarrab ternyata mendekat. Jadi semakin cepat, semakin dekat, semakin cepat. Waktos teh lamun tanda-tanda bade deket kena hari kiamat, eta waktu tokos dicepetkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta maknana. Hatta yataqarrabuz zaman. Sampai waktu itu semakin mendekat, semakin cepat. Sampai kata Nabi, fatakunus sanah ka syahr. Maka seperti 1 tahun seperti 1 bulan. Bener tuh? Perasaan kakara kamari tahun 2022, enak 2023 deh, asa sabulan. Itu sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus sabulan kumaha? Wa yakunu syahr kal jumaah. Maka yang ada 1 bulan bagaikan 1 Jumat, 1 minggu. Sabulan asa saminggu. Bayangkan. Anu boga kontrakan karasa eta biasana bener. Anu boga lawan cicilan motor karasa teh eta. Bener dah. Asa cepet sih. Ya nu ngaranna sabulan kokos naon? Saminggu. Terus saminggu kumaha tah? Wal jumu'ah, maka 1 Jumat maksudnya 1 minggu, kal yaum itu seperti sehari. Karena kamari Jumatan, tadi geus Jumatan deui, bener. Kok sapoe ya. Aya terus kumaha tuh? Lamun sapoe wal yaum kasaah. Sehari okos sajem. Cepetna. Teu karasa. Karena kamari hari Kamis malam Jumat, ayeuna geus poe Jumat malam Sabtu. Aya terus lamun sajam bisa kumaha teu sajam? Sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Was-sa'ah ka ihtiraqi syuf'ah." Maka kalau 1 jam bagaikan menyalakan kayu dengan api. Kosnon, muka korek dah. Anu boga zipo sada dia. Ngarokok. Eta kok sakitu sajam teh. Ya, teka rasa orang ngarokok ya. Tek. Waduh. Nyaho sajam itu seep gitu teh. Eta luar biasana. Makana di dieu jalmi seueur anu poho ka Allah Subhanahu wa taala tidak memanfaatkan waktuna. Makana alhamdulillah orang sararea nya dipasian nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiat, nikmat umur anu panjang, nikmat taufik hidayah, tiasa manfaatkan umur nyaeta modal orang sehingga orang bisa hadir majelis taklim kos kieu. Sabab berkali-kali di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala memberikan sumpah dengan waktu. Allah bersumpah dengan sesuatu anu mana lamun dijadikan sumpah eta perkara anu penting, perkara anu luar biasa. Sampai waktu-waktu dijadikan sumpah ke Allah Subhanahu wa taala. Di antarana contohna orang sok ngaos surat naon? Surat Wadduha. Bener? Naon wadduha teh? Duha. Naon duha? Salat duha, naon duha? Di waktu pagi. Wadduha, demi waktu pagi. Konon emang di waktu pagi rata-rata jelema poho, bener. Berangkat isuk-isuk, geus mamacetan teh, komodo gawe di Jakarta, geus kudu naon ngantri di stasiun. Bari bejubel-jubel teh eta. Eta isuk-isuk teh jelema anu rasa rakola, anu dagang, anu usaha, anu gawe, poho ka Allah Subhanahu wa taala. Maka diingatkeun ka Allah Subhanahu wa taala wadduha, demi waktu pagi.
Komo deui tong waktu pagi. Kos kieu ya penting ya. Waduh, hujan, bener. Ngeunah di imah ya bari salonjoran teh ya, nyekel HP bari nonton TV. Aduh, ni raos teh ya. Eta Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi waktu malam, walaili idza yagsha. Walaili demi waktu malam, idza yagsha apabila itu malam kegelapan sudah menutupi waktu siang. Anu tadina siang terang benderang mulai sore lebet waktu wengi langsung poek sadayana. Walaili idza yagsha. Di Al-Qur'an eta dijadikan sumpah demi waktu malam. Berarti wengi hungkul Ustaz, lamun siang mah henteu. Bener aya terusana. Walaili idza yagsha wan nahari idza tajalla, dan demi waktu siang. Kapan? Apabila terang benderang itu waktu siang. Jadi dijadikan sumpah ku Allah Subhanahu wa taala waktu-waktu ini. Komo deui anu namina naon? Waktu fajar, bener teu? Waktu subuh. Sampai Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an wal fajri, bener teu? Demi waktu fajar, demi waktu subuh. Lamun geus waktuna subuh, wah eta pang berat-beratna. Bener, pang berat-beratna, pang hese-hesena, sampai disebutkan di dalam hadis pang beratna salat atas orang munafik nyaeta isya sareng subuh. Kunaon? Karena isya karak jam bara, jam 7 keweh, jam 8 engkeweh, jam 8 engkeweh, jam 10 engke, jam 11 terus, jam 1, jam 2 akhirnya jam 3. Nah mulai tah tunduh sare lewat tah nu ngaranna salat isyana sareng salat subuhna. Makana dijadikan sumpah ku Allah Subhanahu wa taala wal fajri. Komodi urang ieu dilebet dina tanggal-tanggal ti tanggal 1 sampai tanggal 10 dijadikan sumpah ku Allah Subhanahu wa taala wal fajri walayalin asyr. Demi waktu fajar dan demi malam yang 10. Naon eta teh malam 10 teh? Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma pernah ngajelaskeun bahwasana di antara Asyhurul Hurum ya, di antara bulan-bulan yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala anu namina aya Dzulhijjah. Dzulhijjah ieu di tanggal 1 sampai tanggal 10 eta wengi-wengina penuh dengan keberkahan. Itu hari-hari yang penuh dengan kemuliaan, sehingga dijadikan sumpah ku Allah Subhanahu wa taala walayalin asyr, dan demi 10 malam di bulan Dzulhijjah. Makana ieu kudu dimanfaatkan ku urang sampai ya Sayyidina Abdullah bin Abbas pernah mentafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala wa yadhkurunallaha fi ayyamin ma'lumat. Dan hendaklah mereka orang-orang muslim, orang-orang mukmin berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di hari-hari yang telah maklumat diketahui. Nyaeta ditafsirkan tanggal 1 sampai tanggal 10 Dzulhijjah. Eta diperhatikan sana. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam wa annahu la yuraddu fihinna du'a. Sampai-sampai Sayyidina Abu Musa al-Asy'ari pernah meriwayatkan hadis bahwasana doa mual mungkin diterima, pasti diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Moal mungkin ditolak. Eta lamun urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala di tanggal 1 sampai tanggal 10 Dzulhijjah. Oleh karena ieu kudu dimanfaatkeun. Komo deui di hareupeun urang ya, engke tanggal 8 aya tanggal salapan. Ya, tanggal 8 tanggal salapan. Lamun teu salah dinten Salasa sareng dinten naon? Dinten Rabu ya. Ieu dinten Salasa sareng dinten Rabu eta aya nu namina dinten Yaum Tarwiyah. Yaum Tarwiyah. Aya deui engke poe Rebona Yaum Arafah. Jadi Tarwiyah teh ketika Nabi Allah Ibrahim mendapatkan wahyu berupa mimpi disuruh untuk menyembelih putranya Nabi Allah Ismail. Eta Nabi Ibrahim teh langsung ngalaksanakeun. Masanya dititah ku Allah Subhanahu wa taala kos kieu, mikir heula, cicing heula, eta nyamun tarwiyah. Maka dianjurkan orang teh puasa di yaum tarwiyah teh. Eta puasana saur Nabi sallallahu alaihi wasallam
Shaum yaum tarwiyah kafaratus sanah. Berpuasa di hari tarwiyah itu bisa menghapus 1 tahun dosa. Wah, luar biasa. Setahun, bayangkan. Orang kamari ngelakukan dosa 1 tahun mau dihitung loba kacida, bener tak? Lamun hayang diampuni ke Allah Subhanahu wa taala, ayo puasa. Yaum tarwiyah nya saencan tanggal 10 Dzulhijjah tanggal 8 tos mulia. Jadi ieu teh kos ibaratan ya, kos nu bade ka final gitu tah. Ya, aya babak penyisihan, aya babak semifinal, aya babak finalna. Jadi tanggal 8 luar biasa. Komode tanggal 8 isukana waktuna orang-orang haji. Ya alhamdulillah orang Bantarjati nu haji senamanya. Aya si Abah nya. Si Abah alhamdulillah ya orang wetan haji cenah. Luar biasa. Alhamdulillah. Eta engke dinten Rebo tanggal 9 Dzulhijjah biasana wukuf di Arafah. Nah, orang-orang haji wukuf di Arafah, orang dianjurkan untuk berpuasa naon? Yaumu Arafah. Jaita dinten Rebo, tanggal 8 Dzulhijjah. Ieu maon paedana Ustaz? Kafaratus sanatain. Bisa menghapus 2 tahun. Lamun 8 hukul 1 tahun, komo di tanggal 8 2 tahun. Sampai Nabi SAW siyam yaumu Arafah ahtasibu 'ala Allah an yukaffir sanah qablahu wa sanah lati ba'dahu. Atau kama kalau Rasul SAW, aku berharap kata Rasul SAW, kalau aku berpuasa yaum Arafah agar Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosaku yang terdahulu dan dosa-dosaku yang akan datang. Luar biasa. Anu saencan nya sana saantos jeung saencan diampuni ke Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa ya. Nah, makanya ieu waktu-waktu luar biasa ya, panen ibadah orang ya. Komodin ke hari Kamisna ya, tanggal bara 10 Dzulhijjah. Naon lah? Aya nu namina Idul Adha, hari kurban ya. Orang sararea kumpul heula isuk-isuk di dieu. Naon tah? Salat Idul Adha. Nah, ieu salat Idul Adha cenah paling afdolna salat sunnah. Paling afdolna salat sunnah nyaeta Idul Adha cenah. Lah, jeung Idul Fitri kumaha Ustaz? Leuwih mulia Idul Adha. Salatna nya. Salatna. Kunaon? Karena di dalam Al-Qur'an dijelaskeun fasholli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Fasholli nanta sholli. Maka salatlah engkau wahai Rasul wanhar. Nanta wanhar. Sembelih. Aya tadi Idul Fitri, orang beres salat langsung nyembelih. Aya. Tah, aya di mana? Idul Adha. Makana ieu salat sunnah Id eta hukumna sunnah muakkadah. Sunnah anu dikuatkeun. Sunnah nu hampir deket kena wajib. Soalnya begitu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka orang kudu memperhatikan nya dina ieu nu namina salat teh. Nah, biasana ya aya sunah-sunahna, jarang jalmi anu terang tentang sunah-sunah di antara nyaeta salat Id. Di antarana salat Id nya saencan urang salat Id ieu disunahkeun urang ihya'ul lailah, dianjurkan untuk menghidupkan malamna, untuk menghidupkan malam daripada Idul Adha atau Idul Fitri. Dengan naon rek ibadah, naon bare rek maca tadarusan, rek maca Quran, rek maca zikir, rek naon takbiran kitu kuna naon. Takbiran Allahu Akbar, tong ngabedugna hungkul takbiran henteu. Dug takbiranna oge. Eta disunahkeun eta. Seputing. Engke lamun arek urang ka masjid, eta disunahkeun anu kadua, disunahkeun naon? Gusul. Naon gusul? Mandi. Ustaz ari mandi salat sunnah itu mulai lebatna iraha muntasaful lail. Dari mulai jam 12 malam. Ya. Jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5 diperbolehkan tah. Mulai masuk waktu salat naon ngaranna mandi sunnah untuk salat Idul Adha. Nah, selain eta dianjurkan oge, selain orang ngaeta menghidupkan malamna terus mandi, disunahkeun oge lamun tiasa nya lamun salat teh nganggo bajuna anu sae.
lamun Idul Fitri dianjurkan, disunahkan nyaeta naon? Nganggo baju anu baru, bener? Baju baru, baju lebaran. Lamun Idul Fitri. Jadi lo misalnya aya baju ya halus ya. Iya anyar. Nu mana? Anu anyar. Sebab sunahna Idul Fitri. Tapi lamun Idul Adha tibalik. Idul Adha tibalik. Dianjurkan untuk kudu baru. Nu penting pangsaena. Orang temu kalamari ya. Mana yang pangsaena ya? Nah, ieu pang mahalna pangsaena ya. Anggo eta teu kudu naon? Teu kudu naon? Sae. Teu kudu anyar, teu kudu nu penting pangsaena eta. Jadi orang kudu ka masjid teh anu ginding gitu nya. Kudu luar biasa tah. Nah, tos kitu lamun tiasa dianjurkan tatayyub. Non tatayyub anggo minyak wangi ya. Entong di imah can mandi, can sikat gigi, bener. Langsung ke masjid, jubak takbir 7 deh. Allahu Akbar. Yuk sungit kacida ya. Nggak ganggu kan salat sampingna. Lalu tiasa orang kudu anggo wawangian ya, anggo wangi-wangian. Nah, terus di antarana oge lamun bitiasa mah al-masyu ilaiha zahaban. Jadi lamun tiasa berangkatna orang ya ke masjid, lamun tiasa mah lempang suku. Entong kos orang komplek. Arek ka Alfamart tuh kudu make motor. Ka masjid kudu make motor. Ka mana-mana kudu make motor. Lamun bisa mah lempang suku. Sebab naon? Dihitung setiap langkahna ku Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa, ya. Tos gitu, lamun tiasa jalanna rada jauhan. Jadi lamun sada abdi jam bumi di dinya gitu ya. Orang ka kaler heula muter. Atau ka kulon heula muter. Atau ka wetan heula muter karena ka masjid. Eta anjuran teh sunah. Jadi saya jalan ya, rek ka masjid. Kacirina ieu nu leuwih cepet, ieu rada jauhan. Disunahkeun gitu. Rada jauhan. Sunah pahalana sunah loba. Terus baliknya kumaha Ustaz? Baliknya teu kana naon? Rek pangcaketna kitu kana naon? Ya. Teangan numpang caket mana? Oh iya, balik itu kana naon? Pahala balik mah. Ya, rek make motor gitu kana naon? Ngagrab itu kana naon? Rek ayeuna mah. Tapi lamun ka masjid lamun tiasa ya rada jauhan. Ya, rada jauhan lempangna. Eta pahala unggul ka urang teh. Nah, terus lamun tiasa ieu mah nya urang ke salat Id. Nah, salat Id lamun Idul Fitri dimulai subuh lamun tiasa langsung tuang. Arek make korma we dahar gitu. Nandakeun bahwasanna ieu tanggal hiji Sawal. Eta lamun Idul Fitri disunahkeun urang ngabatalkeun. Entong semangat teuing nya. Rek puasa puasa naon euy? Sabulan geus beres. Terus rek puasa sekalian euna Idul Fitri. Teu bisa. Dosa, teu sah. Kunaon? Sabab haram puasa di Idul Fitri. Nah, lamun Idul Adha tibalik. Disunahkan orang non puasa heula, imsak nahan, teu dahar, teu nginum, tong ngarokok heula, ieu mah kan aya ngumpul heula di dieu lah, bari ngarokok. Ieu mah datang can datang ngarokok heula, ieu ngopi heula we. Eta sunahna lamun tiasa urang sabalikna naon? Sabalikna tina Idul Fitri, lamun Idul Fitri urang ngabatalan heula, rek korma ke. Tapi lamun Idul Adha lamun tiasa imsak heula, urangna nahan heula, pas urang rek puasa nya. Nah, dianjurkan oge Mang Atus. Lamun Idul Fitri, lamun tiasa diakhirkan salat Idna. Tapi lamun Idul Adha dicepetkeun. Bedanya, lamun di Empang Bogor tah Habib Karamat Empang, eta lamun salat Idul Fitri jam berapa coba? Jam 8. Geus beres di mana karena salat di dia. Karena emang penaon, lamun jalmi nya dina bulan puasa suci Ramadan teh dianjurkeun naon? Kudu zakat fitrah. Nah, lamun can pernah zakat fitrah, urang zakat heula. Teu bisa geus tanggal hiji Sawal, ke heula geus salat Id encan aya keneh waktu. Makanya dilambatkeun, diakhirkeun. Sina anu tiasa ngalaksanakeun zakat fitrah teh tiasa keur zakat keneh. Tapi lamun di Idul Adha tibalik, dicepetkeun. Kunaon dicepetkeun? Karena badan nyembelih kurban. Eta makana bedana tina Idul Adha sareng Idul
Fitri. Nah, jadi orang terang ya nya pahala-pahalana luar biasa. Santosna oge, santos Idul Fitri. Ustad kama kaon saputing takbiran yo. Rek takbiran ini menang teu? Nah, lamun takbiran eta lamun Idul Fitri dimulai pada maghrib Allahu Akbar dug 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 terus dah sampai salat. Tapi lamun Idul Adha benten takbirana berlanjut. Takbirana berlanjut. Maka dalam Al-Qur'an wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Saur Abdullah bin Abbas eta berzikir membesarkan nama Allah Subhanahu wa taala fi ayyamin ma'dudat naon teh ayyam tasyrik. Ayyam tasyrik nyaeta tanggal 10 santosna 11, 12, 13. Ieu namina takbir mursal. Ayat takbir muqayyad. Naon takbir mursal teh? Takbir yang terlepas, tidak diketan waktu. Eta dimulai pada maghrib sampai salat. Ari takbir muqayyad takbir yang terikat. Maksudna naon? Nyaeta setiap setelah salat subuh engke kan zuhur atawa asar atawa maghrib atawa isya eta dianjurkeun saantos salat urang maca takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Eta dianjurkeun tah. Setiap selepas salat. Ustaz eta salat fardu, bener. Lamun salat sunat kumaha? Sami oge. Jadi orang tos beres salat rawatib ya, qobliyah ba'diyah atawa salat duha atawa salat sunnah nu lain, dianjurkeun oge takbir. Eta takbir namina takbir muqayyad. Dari mulai tanggal 11, 12 sampai 13. Berarti lamun tanggal 10 hari Kamis, berarti hari Jumat tanggal bara 11. Nah, eta masih kena boleh nyembelih kurban. Dalam tanggal 10, tanggal 11 masih kena. Eta masih kena takbiran tah. Sampai tanggal 12 dinten naon tah? Sabtu ya. Sabtu lah atau ke Minggu, buru-buru teuing ge. Tanggal 12 hari Sabtu. Nah, akhir tanggal 13 dinten naon tah? Dinten Minggu. Akhir beresna nyaeta pas beres salat asar. Tas eta beres tah. Aya tasyrik ditutup selepas salat asar takbirana selesai. Nah, tapi lamun saderek nyembelih di hari terakhir boleh tidak Ustaz? Boleh. Menurut mazhab Imam Syafi'i. Tapi mazhab Imam Malik, mazhab Imam Abu Hanifah senah sampai akhir 12, 13 tak aya sana. Jadi orang tong sampai orang khilaf jeung Imam Malik jeung Imam Abu Hanifah lamun tiasa 11, 12 lah. Ya, tapi 13 itu kudu naon cek Imam Syafi'i. Makana ieu waktu luar biasa nya, waktu panjang. Aduh Ustaz, orang mah kumaha atuh duitna ge pas-pasan ieu mah. Bagi orang-orang yang tidak sanggup entong lepas untuk tidak berkurban. Dengan naon? Make hayam. Make bebek atau angsa teu naon? Eta madzhab Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nandakeun bahwasana tidak ada keterbatasan buat orang-orang yang miskin diperbolehkan juga. Naon anu penting mah orang nyate lah ibaratnya ya. Orang nyenengkeun keluarga orang eta dina hari 11, 12, 13 teh. Eta sampai kadinya tuh ulama nya. Untuk kudu nganggo embe hungkul, teu kudu nganggo sapi hungkul, bahkan hayam hungkul teu kuna naon. Mah ieu keutamaan ieu sadayana tiasa orang dapat dengan orang dipasian modal ku Allah Subhanahu wa taala. Naon modal orang teh? Umur. Bener teh? Umur. Makana jalmi cek Imam Ghazali seandaina aya jalmi sumpek bete geus tingkat tinggi depresi ibaratna overthinking dan lain sebagainya, stres dan lain sebagainya ya. Cek Imam Ghazali coba dah sekali-kali ka kober. Naon kober teh? Kuburan. Calik di kuburan. Tafakkur. Naon? Eta didinya bakal ngarasakeun betapa inginnya orang-orang yang sudah meninggal dunia di dalam kubur ingin nikmat yang kita punya. Naon eta? Umur. Jadi jalmi anu tos dilebet kubur teh hayang tiasa naon? Hayang tiasa hirup deui. Ngan teu tiasa
An orang alhamdulillah gaduh umur. Makana lamun kur stres, ngamu loba masalah bae, alhamdulillah ya Allah masih kena hirup. Bener, masih kena hirup. Ieu hidup teh luar biasa modal orang, ieu modal orang, jang naon, jang ibadah. Modal orang sampai Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, wal asri, demi masa, innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia dalam keadaan merugi. Kunaon? Eta boga modal disia-siakeun. Boga modal disia-siakeun teu dimanfaatkeun. Makana saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairun nas, sebaik-baiknya manusia man tala umruhu wa hasuna amaluh, yang umurnya panjang, amalnya baik. Ya alhamdulillah ya, seueur ya anu karolot di dieu Mang Jun, Mang Muk, Mang Damad, Mang Atus, sorry dong, karolot dia luar biasa. Iya, sebaik-baiknya manusia dipuji ku Rasulullah. Khairun nas, sebaik-baiknya manusia. Mantala umruhu, nu panjang umurna, nya, wa hasuna amaluh, dan juga baik amalnya. Jadi orang manfaatkan umur anu ku urang boga teh dengan beribadah. Tapi sebaliknya, wa syarrun nas, seburuk-buruknya manusia, mantala umruhu wa sa'amaluh, yang panjang umurna akan tetapi jelek amalna. Nah, orang dihirup di dunia ngan nambahan dosa hungkul, rugi eta jamin kos kitu. Makana Allah Subhanahu wa taala sampai negor, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah. Wal tangdur nafsun ma qaddamat lighad, maka hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah dia siapkan untuk esok hari. Bayangkan, ajang isukan orang kudu mempersiapkan amal ibadah orang. Ya, lamun tong wah hujan ya, kudu naon? Make jas hujan, kudu naon? Make payung. Begitu juga orang lamun arek datang isuk hari, orang kudu perhitungkan arek naon ya isuk hari orang. Rek naon ya isukan, rek ngamalkeun naon isukan. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan barometer. Man kana yaumuhu khairan min amsi fahuwa rabih. Barang siapa yang hari esok, bukan hari ini, hari esok man kana yaumuhu, barang siapa yang hari ini ya, lain esok. Man kana yaumuhu, barang siapa yang hari ini khairan min amsi, lebih baik daripada hari kemarin. Berarti naon? Tenungguan isukan ayeuna tong nungguan isukan ayeuna. Man kana yaumuhu, siapa yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin, dia orang yang beruntung. Tapi entong sampai orang hari iya lebih buruk daripada hari kemarin. Oleh karena itu ya, anu namina orang ya kudu cerdas, kudu pinter, al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang pinter setelah dia meninggal dunia, eta orang cerdas. Orang cerdas kudu kos kitu ya. Tenan naon? Karena nu ngaranna umur henteu pandang ngora, henteu mandang kolot. Bener teu? Jelema aya nu geus kolot, geus di ICU, bolak-balik di rumah sakit, umurna kana sehat panjang. Bener teu? Tapi aya nu jelema masih kene ngora, sehat wal afiat. Wah, eueuh panyawat, gagah. Tiba-tiba bisa meninggal dunia. Bener teu? Bener. Aya ulah baturan orang ya. Kamari beberapa minggu kamari tah, Ibu abdi nyarios cenah, anu nyandok sok nyawaan sampah ngabantuan tiap imah cenah. Ngora keneh, tos pupus cenah. Nah, ieu orang kudu evaluasi bahwasanna Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan batas waktu. Walikulli ummatin ajal. Bagi setiap umat manusia ada batas waktuna. Fa idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Kalau sudah datang ajalnya tidak bisa diakhirkan, juga tidak bisa dimajukan. Lamun geus datang, geus eta waktuna isdet. Makana urang ya sarerea nya kudu manfaatkeun umur urang. Umur urang ieu entong sampai seperti orang-orang kafir anu tos maot. Ketika meninggal dunia, orang kafir ngomong,
ia diabadikan di dalam Al-Qur'an. Hatta idza jaa ahadahumul mautu, maka ketika datang kepada orang kafir itu yang namanya kematian, qala rabbirji'un, wahai Tuhanku, balikin aku ke alam dunia. Allah bilang apa ketika diminta? Emang rek naon ke alam dunia teh rek naon? La'alli amala salihan fima taraktu, kembalikan saya ke alam dunia untuk berbuat baik yang dulu pernah saya tinggalkan di alam dunia. Tuh, bayangkan, jelema anu geus maot hayang balik deui. Hayang balik deui, ya Allah, ya malam Sabtu teh pernah abdi teh hadir. Hayong hadir deui, tapi teu bisa. Teu bisa. Makana orang ya luar biasanya aya malam Sabtu di dia, aya ngaos ratib di dia, aya sagalana sampai bangunan kan memang terus. Bangunan aya keneh. Luar biasa. Ieu tong sembarangan ya. Bangunan masjid unggul sampai Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Dan berinfaklah, bersedekahlah kalian dari rezeki yang telah aku berikan kepada kalian. Min gobli an ya'tiya ahadakumul mautu, sebelum datang kematian datang kepada kalian. Maka ketika datang kematian, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, wahai Tuhanku, sekiranya engkau berkenan menunda kematianku sedikit lagi. Arek naon? Ternyata amalan-amalan anu paling cepet orang katampi, anu datang ke orang manfaatna setelah orang meninggal dunia, ternyata pahala sedekah. Maka di dalam Al-Quran dibilang, fa'asaddaqu wa akum minas salihin, maka saya akan bersedekah dan saya akan menjadi orang soleh. Ternyata anu diinginkan jelema anu tos maot hayong sedekah. Kunaon sedekah? Karena pahala sedekah paling pertama datang ke seorang ketika setelah meninggal dunia. Sampai pernah aya carita ieu di Hadramut, di Yaman, aya ibu-ibu tukang mandikeun mayit. Jadi nu ngaranna istri awewe lamun pupus dimandikeunna ku ibu-ibu oge, awewe oge. Ketika sedang dimandikeun eta mayitna seuri, coba bayangkeun. Aya tadi di lamun keur mandikeun tiba-tiba seuri kieu. Kabur heuh urang. Tapi karena ieu wanita solehah, henteu kabur, henteu sieun. Malah sumpah malah kieu. Demi Allah, engke peuting aing sare ente kudu ngabarkeun ka anak. Kunaon ente seuri? Beres, dimandikeun, dikafani, disolatkeun, dikuburkeun. Peutingna mimpi. Eta nu dimandikeun teh datang ka manehna. Ente, wahai perempuan, kunaon? Pas keur urang mandikeun senyum, seuri cenah. Iya, cek ieu istri teh anu maot teh. Sabab kaula pas pupus tarak dimandikeun, encan disolatkeun, encan dikuburkeun, encan dikafani. Eta pahala sedekah datang ka kaula. Emang sedekah naon? Abdi teh biasana lamun isuk-isuk sok ngabereskeun dapur, sisa-sisa makanan teh dibere ka mana? Ka kandang embe. Jadi gaduh kandang embena leutik keneh. Ieu daripada mubazir dikumpulkeun kadaharan dibere ka embe. Tiap isuk sedekah kadaharan sisa ajang embe. Ternyata eta pahala datang ka anjeunna dalam bentuk embe, dalam bentuk kambing. Datang kawanana. Luar biasa. Makanya ieu luar pahala-pahala ieu Allah Subhanahu wa taala sadiakeun ka urang, ajang urang teh manfaatkeun umur urangnya. Urang tong ngora kene engke we kolot urang jadi orang soleh entong nya, kudu ti ngora kene, kudu tergagah kene. Coba lamun geus kolot. Tadi Mang Jun ngadu ka ustad, baheula mah tiasa kene jarah ka empang. Ayeuna mah tos hese kudu muter di jalurna teh. Panu ku Sukasari sajam cenah. Tos hese deui ka empang, baheula mah keneh kuat keneh ka empang. Tuh, urang tong sampai
kos orang teh nyesel engke. Tong sampai nyesel di waktu tua, tong nyesel di waktu engkos orang pupus di alam dunia, orang lebet ke dalam kubur. Manfaatkan. Ieu hujan ti Allah Subhanahu wa taala, hujan rahmat. Semoga dengan hujan ieu Allah Subhanahu wa taala menghapus segala macam dosa-dosa kita yang terdahulu. Allah Subhanahu wa taala dengan hujan ieu menyuburkan semangat orang. Semangat ajang ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Semangat yang muliakan bulan Allah Subhanahu wa taala bulan suci Zulhijjah ieu. Semangat dengan ia Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu rezeki orang. Allah sehatkan badan orang. Allah panjangkan umur orang dalam sehat wal afiyah, di dalam taat ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, dan semoga tahun ini orang bisa haji, insyaallah tahun harap orang bisa haji. Tahun ini orang tiasa kurban, insyaallah tahun harap orang tiasa kurban. Berkahna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dimatikan dalam badan husnul khatimah, mengucapkan dua kalimat syahadat. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, la ilaha illallah. La Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Terima kasih.